Aya naon si Ece lulumpatan kawetan? Penasaran kunaon ya? Cek, wa apat babaturan emak teh maot cek. Hei, Wa apat maot ninggalkeun. Bulan, aya naon, Mak? Wa apat cek. Alhamdulillah geuning emak teh nyangkinya. Nah, cek, alhamdulillah. Wa apat babaturan emak maot ninggalkeun. Maot wa apat. Makan bae ku Ece didoakeun pisan matenya sing aya dina kalancaran di jalan sing tereh tepi karena pesawat sing salamet. Nuhun pisan mahnya alhamdulillah rek aya maksad mah. Teu aya nu bade angkat cek. Teu aya nu bade angkat. Wa apat maot wa apat teh. Kun bae kan kadewe atuh mahnya oleh-olehna ieu Mak. Doakeun nya abi sing digero ku emak di ditu nya. Kade oleh-olehna. Bieur nganyareun jeung Ece mah. Gero we ku emak di ditu ngaran-ngaran Ece nya sugana kapanggil. Aya mah heueuh abi teh rek ngabejaan ka emak tadi teh lulumpatan teh. Wa apat maot tos ngantunkeun ka urang sararea. Heeh, cek, kita tadi ge pan emak teh mangabajaan wa apat maot, kita tadi oge. Emak teh mangabajaan wa apat maot. Nya lah mah pokona mah didoakeun ku abinya sing aya dina kasalametan, aya dina kasehatan, sing teh dugi. Yuk we aya nama urang ningali bi apat maot. Kita tadi ge emak teh ngabajaan wa apat maot. Heuh yuk we tulang we aya nama.